Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Nah teu kadeuleu. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh, tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun Juragan Gatot Kaca oge Bang Holil. Naon? Manggih musuh sok kitu beratna. Aneh henteu lamun neungeut ti kajauhan, da teh mah aneh atuh. Ajianana teh kilat bajra. Saha teh tuh itu satria? Ai Gatot Kaca Panca Braja. Eta mah teungeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berebot. Runtuh, runtuh. Ku ajianana lain anu gaji ulah ditu. Oh. Terus tah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta marerong we kabeh cinggeleneng eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guruna mah eta tah Gatot Kaca cenah guruna teh eta teh nu panjang irungna tuh itu satria cenah nu diiket guruna teh tah di dieu urang naikeun bandera urang kumaha si lain jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa supaya serab nempo aing ge teungeul ti kan teh si lain teh ngajoprak api-api ceuk dewek teh Panca Braja dak curalit si lain kekerepengan keun bae di jeblok oge abeh jiga keun bae da loba sabun si lain ka dewek kitu dewek kilat bajra si lain Panca Braja jeblon ka dewek kusak kekerepengan cing jiga ayeuna Allah pira ku pan isuk balik jadi sok heuda meureun pasea teh kudu aya pasal kudu aya sabab sababna mah si lain kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh heuh sok ayeuna siap. Nah acan ngambek geus mimiti la ilaha illallah otak nepi ka kitu sia komo lamun dititah dagang ban dibikeunana we ka batur sia mah kadupak sia ngambek aing molot sok ge ngambek deuk nyebut nyawa ka aing naon sia dudupak sia pegek. Nah euy nepi kana hate teh euy. Lain wara deui teh mah nyaan euy ah. Ai kana wujud mah. Notorogan sia teh ngadon ngadupak eta teh jalan teh lega. Kajaba teh sia teh nyieun pasal ka aing. Naon maksudna ngadupak ka aing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka tengah hampura ka aing. Hampura we pernah sakitu. Oh aya hampura teh nya teu nanaon. Bah teu cios deui wae. Otakna si eta kabina-binanya euy. Hese dipake ngala duit teh ampun. Tong hampura atuh moal prak mun belegug. Oh tengah hampura henteu. Nyaan sia ngajak gelut teh ka aing. Paduli sabapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sabapa nama. Ada mongana neungeulna nyaan ka aing. Sia teh nyaan teh. Boga ajian naon sia teh ngajago kitu teh ka aing. Yah. Nya sampah sia kana ilmu aing. Aing teh deuleu boga ajian kilat braja. Kilat braja. Cetek panca braja. Kilat bajra deuleu. Nya sia teh rasakeun sia kulajar. Kilat bajra. Ya. Allah. Tangke si lain mah cing leuwih ti aing. Wah, memang karasa. Karasa ku kaula eta ajian. Tapi rasakeun kilat bajra. Waduh. Sok sia. Baru kana kilat bajra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasepetan aing kilat bajra. Hutang pati dibayar pati kilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang. Ayo deui teh Panca Braja nya. Panca Braja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler ayeuna kuring. Heueuh, ngagoler. Aduh. Kekerepengan walah. Dong nyeun pikamekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan heuh. Aduh, lamat pisan otak. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat bajra, deleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca Braja. Panca Braja, Panca Braja, Panca Braja. Panca Braja. Woi, Panca Braja. Walah, Panca Braja. Ah, ah, sesa. Beda-beda teuing sia teh goblok. Ngerakeun cenah taku ka aing teh. Geus ah, geus ah. Ampun. Alah. Dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing.